Ibarat di Ciamis we, bakso make es enak sih. Heeh. Eta sareng jeung kitu, dalam teu make es mah jadi bau. Bau. Bener bener. Bener. Nah, ayeuna lamun ieu tahu naon anu bau? Untung mana? Untung. Sok siap. Untung mana? Sok siap bener dah. Bakso. Rek kumaha tah. Untung mana eta mah. Ini bejaan jadi. Katembak uing mah. Ayo keur mikir tuh Bang. Aduh. Ya, model motor kan, aya motor Tornado, motor Shogun. Tah motor Shogun teh anu mahalna mah G na. Dalam oge na motor Shogun, jadi Shogun. Shogun. Oh, bener. Ge anu mah. Eta makana. Itu mikir deui cenah naon Mikir deui aing cenah. Karek ngabales hese cenah. Lama ieu we, lama hayang muji we ya. Ya kan orang Sunda unggulnya. Gituin Sunda bahkan lain hanya orang Sunda unggul, gituin Sunda ya. Diajar ngajar ku bahasa Sunda, tapi dilakukan. Misalnya ya tina contoh saya contoh heula. Ah, yang rada gampang. Balok misalnya. Balok B A ba L O K. Balok. Nah, ini saya di absen hiji-hiji. Di mana heula nya? Di dieu lah. Langkung. Dia nya di laguan. Misalnya kieu. Balok B A ba L O K. Nah, gitu pas gitu. Lain. Tapi Cynthia gampang. Aing deg-degan deh. Sok sina teh nu teu pahareupeut teh kok kan hese gitu. Nah, eta mah. Serius, serius. Udah hese jangan Ya lah. Anu rada gampang. Gelas. Gelas. Gelas G E L A S. Asa kurang-kurang melakukan. G E L A S. Emang enggak ada tuh pas. Gelas G E L A S. Aduh kan gelas, gelas. Gelas G E U L A S. Emang mah. Emang. Can lulus Pak. Nah, Itu. Jangan sudah benar. Emang. Cai. C A I. Pendek itu ayunan mah. Lain. Cai, C A ca I I I. Cai, cai, C A I air gitu berarti. Cai, C A I. C A A. Kan laguna cai, C A I, cai. Bisa jadi kalau kan C A I gitu. Cai, cai. Bisa. Bisa, bisa. Nah, sorry ini. Naon deui? Untuk Buntu. H A U T untu. W A W A O. Waos berarti mah. Waos gitu tuh. Nah, Kita tidak tidak ada tidak. Buntu H U N T U. Jadi Buntu lagukeun. Nah, dalam H U N U H U Lain. T U. Ah. Jadi nu matak hese teh karena kan ngasukur opat huruf. Ayeuna balok B A L O K. Ya, B A B A B A B A ba L O K balok L O K balok 5. 5. Ayeuna cai C A I I. Jadi kudu cai. Tuh kan ya. Bener, udah. Cai, ari cai teh cai. Oh gitu. Ayeuna huntu. H A H H H U N T U. Huntu. Hantu. Iya. Iya, itu lagi. H U H N T U. Nah, jadi diulang berarti. Ejaan pertama teh H U kan huntu, H U H N T U. Huntu. Nah, karena aya aya rarangken bahasa kade tah. Nah, mulai ngaji ge sarua kitu teu jauh sebenarnya mah. Anu ieu we tina ngaran sorangan. Model ti dieu. Yan Yan. Yan Yan Y A ya eh Oh, kan. Y A N Y A N. Ya. Ya. Ya, gitu. Itu lain. Alan A L A N A N. Heru. H E H E R U U. Jadi ragukeun. E A. He heru H E R U Ru. U ru. Undang-undang eta mah. H E R U ru. Nah, gitu. Heru gitu Tapi kan. nu pas mah urangnya jan jan Y A N Y A N anjir ada pisan. Alan A L A N Alan. A L A N Alan. Nah, oh, gitu. Bener kan? Heru coba. H E R U U. Heru. H E R U ru. H E R U ru. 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 Kudu mah onyet. Aduh. Nah, gitu Mang. Jadi dina Sunda mah naon nya? Seueur lah gitu istilahnya. Seueur seueur naon teh? Jero. Jero, bahan mah loba kudu digali gitu kan. Galina eta mah hese. Tong baraah kitu, urang lamun maca langsung tulisan bingung. Bingung. Aya e nu dicontreng, aya e anu pake u, Sunda aya nu aslina nu mah. Karena orang Sunda teh kudu bangga. Orang Amerika wae ge eta teh ngambil dina Sunda, USA. Bener. Orang Sunda Orang Sunda asli. asli. Tong gagabah ka orang Sunda mah. Bagja kok jadi orang Sunda kudu nama gitu. Jadi orang kudu ngamumule gitu kan. Kudu bisa mempertahankan budaya urang. Ayeuna kieu model saya kan ejaan nama kan euweuh uan, euweuh ian kitu nya, yan yan. AKB. Jadi kudu bisa ngobrol huruf AKB. Alan. AKB, A L A N. Ya. Jadi sok ayeuna ngobrol make AKB. Bisa. Gampang ya. Gampang ah. Terus saya pakai A. Pakai nu aya ian. Aya ean. Oh, AKB. Contoh, jadi contoh orang ulinnya saya jalan-jalan mapai-mapai jalan satapak, jalan satapakna aya aspalan. Eta AKB. Ah, Nah, itu kieu tina obrolan lain ngobrol make AKB. Ulah anu ulah pakai anu huruf saja. konsonan lain. Ulah huruf pakai huruf vokal saja. Tah, ka mana? Sambungkeun tah. Ke Arab. Ke Arab bener. Ya, ya, ya. Jakarta. Jakarta. Masa saya aja yang jawab? Ya kan? Enggak kurang tuh pakai bahasa iya, Ya kan resep. Pakai bahasa Sunda tuh. Bisa lo pakai Sunda. Ulah bisa. pakai bahasa nggak apa-apa kan sama saja. Ya, sama saja. HA. Oh, jadi HA. Ya, sama saja. Nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Nggak ada. Iya tuh. Bukan resep. Ke Arab, Ke Arab, ke Jawa, ke Jawa, ke Walanda. ke Walanda, Nah, Jakarta. saya mah Saya mah tak kacaprak apa-apa. Sababnya saya mah dalang. Sabab saya mah dalang. Aing campur aduk urang lieur urang malah jadi Dalang, wayang, wayang, wayang. Saya mah ada saja lah. Pada kan bahasa Jawa ya, padahal mah. Tapi nyambung we da kudu aya anak Iya. kabeh. Ayah. Mana kata-kata Anda? Alah. Mantap. Lieur aing. Lieur aing. Saya jalan-jalan Kemana? ke Walanda. Ke Walanda. Mawa apa? Kadaharan. Bala-bala. Bala-bala. Saya jalan-jalan ke Walanda mawa kadaharan asak. Bala-bala kan Bala-bala. Kadaharan asak. Iya. Sama Ada. saja. Sama nangka Walanda. Mana ke Walanda. Ada nangka Walanda, Oh, ada bala-bala, ada Parab, apa ya? Parab kancra. Ada parab kancra. Parab kancra. Parab kancra. Banyak makanan mah. Parab kancra mah di Pangandaran. Banyaknya. Banyaknya, Banyaknya. banyaknya. Balanak, ya kan? Ah, saacan Ada Pangandaran, aya Banjar. Aya Banjar. Banjar. Ya. Kagak dapat kata-kata. Geus geus beak. Lieur urang jadi urang. Arek diomongkeun diomongkeun kieu lah. Emang Aduh, gampang. Orang ini dari kalier ke orang aduh aing keur naon aing deui. Makana ngaranna eueuh aan manehna. Ya. Ayeuna ubah. Heru tina U kabeh. Uluh, mulu busu tuh mul busu ubu. Uluh. Murugul. Tulung tulung. Ubu murugul. Nah, itu mah jadi bahasa Sunda teh beunghar bisa dipakai naon bila bahasa Sunda mah loba piheureuy. Loba piheureuy. Setiap kata jadi heureuy. Jadi heureuy. Ngan wayahna itu tong aya nu kabawa kan hate gitu. Nah, Kulantaran kan gitu. Sunda mah osok sakucap saceblak secebluk lah gitu. Mah model dina ngaranna ka hade atau ulah kasih duir. Aya orang Sunda kan sok make kata si gitu kan. Nah, Si Yan Yan. Heru lah yuk. Si Alan. Maaf saya mah kagak ada apa-apa. Kagak ada maksud apa-apa. Kagak ada. Itu resiko jabatan itu. Hanya canda saja. Iya. Kata tahta dan janda. Dan janda. Wayahnya itu mah. Wayahnya saja. Tapi emang setiap tapi enggak juga ya. Naon teh ngaran-ngaran si awalan si itu lain di Sunda hungkul loh. Iya. Hampir semua itu pasti depannya pakai si. Jawa pun kadang-kadang pakai si. Si anu, si A, si B, si C. Jawa juga tergantung Jawanya. Jawa Reang bukan. Jawa tuh ada yang ngapak, ada yang Iya. ah, ada yang ajak kayak gue lah. Itu mah ngapak. Ada yang ngapak. Tahu bisa burung. Belah sampai orang Lah kan ada yang Jakarta kan sekarang kan, ya ke Priok kata gitu. Lah yang nangkep pisan. Kepriben. Awak sampai kabeh ke sablon. Tato. Lah iya. Biasa kurang goblok. Kan bisa kata waduh. Eh malah disantok gitu kan. Cowok kayu ya. Kepriwe si Rika ya, takoni emang nang bae. Tapi itu kan orang teh kan kudu bisa di mana orang cicing kudu bisa menyesuaikan. Ya Sunda kita Sunda. Lamun teh Betawi ya kita mau Betawi lah. Tapi awe orang Sunda biasana talindeg. Naon mana kok? Urang Mimiluan wae. Alah, ieu cep kan balik. Moal waras mah ya. Wah, aing mah. Salah laur aing mah. Udah deh ya. Ya saya ya kan pakai ya yang ngobrol mah ini cepot lebih ini lebih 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 ini lebih lebih seru. Ini pakai meja gitu lu datang ieu na urang bagian Tapi enak kok. Nah, model ieu tuh toko si dalam udah orang repotnya. Oh, uang Aing pikir dia udah mikir naon sakirana jadi piomongan oh. Mana Ngabongan gitu, mancing sok harese. sama maneh ngomong naon, sok sama maneh ngomong naon. Ya, itu justru si cepot mah nu mancing nah. Tapi sih aya eta mah oge. Setting pang setting nanti kieu mah kayak kieu. Jadi aya model biasa dalam gitu. Saya dibagi di tukang si cepot di luhur. Kayak tukang tenang segala tukang hareup. Iya, jadi ibarat pusing mah kurang gitu, ah sia cepot. Nah, gitu. Cuek, cuek. Gitu. Tukang tenang mah bari bari ka bari Iya. kaciweuh gitu. Kasih sandi wae Kasih sandi. Wae. Objek Siksa we. Bang kendang eta mah ya. Nah. Siksa we. Nah, cokor kram, itu ngajegang wae kan. Nyebar lu, ai balik konser teh konten. Konten kemana gitu. Tapi lah aing cenah tulung, tulung cenah kieu-kieu teuing. Ampun jai. Insya Allah lah bisa lah orang setik-setik. Penting motong purikan itu unggul. Moal insyaallah aya nu geus biasa mah. Ngomong ieu, kok oh karawinnya sepi banget coba. Sia teu meunang panggungan nya mah. Gitu. Jiran Urang anu nyeri awak terakhir pun asli nyeri awak eta. Oh, sudah eta mah totalitas Pade, mainna tuh. di pade. Heeh, bisa dipade. Pade. Urang nyeri awak. Jadi ambu mah. Make mercon teh malah. Mercon. Kayak nyaksang aja sih kalau rumahnya. Yang jangan aja. Ini ada tetehan. Salah pagar ieu. Pagar tetehan. Eta can make ieu, can make kendang. Oh, make kendang. Lamun kana sorangan enak. Bisa diheureuyan ku tukang kendang. Bisa lain bisa di blakuk blakuk. Ya teh lempang blakuk. Heeh, gitu. Blakuk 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 eueuh gitu blakuk eueuh. Goblok-goblok ting tukang kendang cenah gitu. Ngempos aing ngempos. Ya aing geus dicarekan bisa wae. Anu ngaremetkeun tukang kendang, anu salah tukang kendang. Karunya teuing di tukang kendang.